Guling koplok. Halo guys, rekan-rekan Pak Kadus Motret. Nah, hari ini saya dan si budak sengklek akan berbulu Belut. Liang. Oh, oh, oh. Nah, belut tuh. Yang apa, Pak? Liang yang berbulu. Oh, heeh. Berbulu encus embrot. Eta mah peuting. Nah, berburu liang nu berbulu mah. Ayeuna mah urang berburu liang anu Anu lesang. Lesang. Wah, ngurek Alias leueur. Di mana eh? Nyapan di endi aing bingung. Oh, belah ditu tuh. Ah, di dia ya coba tah liang. Ah, gede liangna euy. Ah, teu ngeunah aing nu gede mah logor. Aing mah hayang nu leutik nih nyelepit nih, nyeleket aduh. Liang naon sia mah koplok. Anjir. Ah, cing. Ah, eueuhan. Eueuhan lah sing sabar. Ayo. Leutik tuh. Tuh. Eueuh. Geus healing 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 bapak kamu nggak bisa geus ku aing healing. Heuh, sia mah sok atuh Aing tah. geus ahli. Sia kos nu apal perliangan. Aing teh asup-asup ku aing mah we. Bisa ngucap acos teu puguh. Yo. Make leueur geura rasa teh tuh. Ciduhan ciduhan. Lah, asupkeun atuh sing bener ucas acos teu puguh. Sia. Lah aing teh begug. Anggar di leueuran aing teh ade. Ah, untung ya. Tah, komo sia mah geus ku aing. Aing kalah ka ucas acos teu baruguh. Lah anjing gitu teh. Eueuh nu nyorangna ge. Ya, oh, pan lah. Lah aing ieu teh ingat hiburan teh kalah parusing kieu teu meunang. Nah, kan dia euy. Pak, Pak, si Ipan tuh. Heeh. Ah, canggaweana enak enak. Hiburan heuh. Heuh, aing kesel pongan. Ayo teu meunang-meunang di ciduhan kalah. Canggawean. Pan, yuk. Eh, Pak, kumaha? Pan, kuat yo, bantuan yo. Ing berat pisan ieu narikna yo. Ayo pan sini pan, kemari hei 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 hei, ayo ayo. Eh pan pan. Eh cepat. Kuat heula yo. Ing. Kuat, ambiar ambiar ambiar. Eh, kadinya cuang bantuan. Pisan euy. Kuat, pan kuat. Beluk listrik mah yo. Biasana biasana di laut nyasar kan Sok bareng-bareng. 3 2 1. Anjing, anjing gawean goblok, jama segan aredan anjing. Iya. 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 Tuh. Mana nih si budak sengklek? Huh, ieu teh jeung aya pesenan yo. Kita nyen konten piti tah ti Naswa Mutia. Wow. Lamun teu pangnyieunkeun piti moal dibere ngopi cenah. What? Mana nya euy? Ah, ku aing telepon ieu si budak sengklek. Saha nggak telepon ieu, nelpon ke nya ongkoh dan teh. Anjing Pak Kadus euy. Ah, mau kudu diangkat malah balik. Bapak. Halo. Assalamualaikum. Gimana ieu maneh? Aing keur madang heula ya. Kuat ieu urang konten. Konten. Oh siap atuh ngan heuh keur madang heula meh kuat. Kan aing capek geus ngelek kuy tadi. Arek anjing aya madang lesa kedeung. Iya iya, kita ku Najwa Mutia. Heuh heuh sok kita kuat. Lila ulah lila letting madang teh. Heeh, yuk, aku. Kongkong ganggu bae. A few moments later. Alah. Lila pisan aing ini geus kesel ieu di lokasi syuting nungguan. Aing diurus banget. Keur madang. Aing naon nih? Madang we madang Aing naon? digedekeun sia teh. Iya iya, pan urang teh duh anjing ngeri eta. Aing naon? Standar pada suku aing. Oh, tekan dulu. Aing naon? Ye, pantah dulu Gusia. Aya pesenan piti, tapang nyieunkeun piti. Naon pipiti? Piti sagala, nyaho teu piti. Hanteu aing mah. Tah, ti Najwa Mutia cenah lamun teu pangnyieunkeun piti moal dibere ngopi, coy. Sia mah fans ieu teh ye. Heuh atuh fans Sok, berat. Ngonten naon ayeuna? Alur caritana jadi naon sok? Jadi kieu nya. Heeh. Tah maneh pura-pura gelo. Ih, gelo beneran tak? Oh, bu, bener-bener tadi. Coba telepon. Halo, Assalamualaikum. Kumaha Pak RT? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nuhun nuhun, abi teras kadinya. Nuhun, nuhun. Enggak nuhun, enggak nuhun informasina Pak RT. Assalamualaikum. Aya naon, Pak? Tuh, Aya naon eta? aya nu maot. Kumaha tuh ieu konten? Wajahna isuk teh deui. Yeuh, aing, Ih, ieu mah pepait. Aing teh ka dieu teh, Pak. Make bensin, Pak, malah menang nganjuk. Heeh, terus kumaha tuh aing? Heeh, minta duit teh gantian bayar bensin di ditu. Oh, da untungna teh da Pak Kadus motret mah nih, baik hati biasa. Aing bensinan tapi Da tuh. aing ari ngonten mah nomor kasabaraha, pagawean heula nih, ngan untung aing keur loba duit. Atuh aing era bisa ditaging kek balik ka imah ke tukang Ya bensin. tuh gos kop tah kopi lah jang maneh kabeh. Nuhun, nuhun. Oh, aing Kewe jadi mun kontennya. Heeh, bae nya. Anjir, Pak Kadus mempermainkan aing euy. Untung aing dibere duit. Aduh, alham astagfirullah. Anjir, uang mainan.